Ini di Garut, perjalanannya 8 jam. 8 jam Garut Selatan. Ampun. Ya Pak Ji. Ngapain? Masih ada jalan. Masih ada jalan, Mang. Geser, Bu. Cari. Tarik. Kontan. Awas, Dok. Terkening. Kasih jalan. Pasien jalan, weh. Awas. Ngapain yo? Sudah hadir datang ini tentang Masya Allah, Kang Dedi masih capek sudah dikerumuni oleh ibu-ibu. Kang Dedi Mulyadi, Bapak Hairudin, Jawa Barat istimewa. Tepuk tangan buat kita semua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Ya Allah. Jadi parantos dugi. Alhamdulillah. Atas paparin jalan atau paparin jalan. Oke. Kang Dedi. Alhamdulillah, selamat Kang. Aduh, mana? Atas aman Kang di dia makan. Margik ya, Kang Dedi ya teh, nah apa hoyong sono, mun geus jadi gubernur mah bisa nyabar. Betul sekali. Sibuk. Kurang doakeun ku sahara. Jadi, Bapak jadi. Amin. Jabar. Kang Dedi susahan, amin. Amin. Kang Dedi, naon purnon ku anjeunna dituju sing dugi, amin. Amin ya Allah. Barokah salamet, amin. Amin. Rahayu. Amin. Kade Pak Haji heula cegah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Turun Kang Dede. Kang Dede. Pak Gubernur sudah insyaallah. Amin. Amin ya Allah. Amin. Turun insyaallah mangga nyangakeun Pak Kang Dede insyaallah Allah ngakirkeun. Mudah-mudahan janten Bapak urang sadayana. Amin. Janten Gubernur di Jawa Barat. Mangga nyangakeun Wilujeng Sumping ka Pamengpeuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten. Kita aya di Tasik Cipatujah, aya di Cisopet, Pamengpeuk, Cikelet. Mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Daramang. Garuduh keneh beas. Gaduh keneh artos. Tos taruang teu acan. Gaduh keneh caroge. Salaki sia naon we gawe. Boga salaki beas teu boga, duit teu boga, dahar teu manggi. Ari salaki maneh gawe teh numpakan hungkul. Gaduh kan. Beas aya keneh kan. Urang Pamengpeuk beas teu boga, duit teu boga, dahar encan, salaki boga. Kuring duit boga, beas loba, dahar enggeus, pamajikan teu boga. Nya, mandake ti tadi teh kuring teh kelet. Iya. Oh aya Rana di dieu. Tong Rana atuh. Nu kahiji hapunten Kang Dulur Kuling, Lance Kuling, Kang Hoer, Pak Sepuh Kuring, Pak Ketua MUI. Disangka teh lain Pamengpeuk. Kang Dedi ngaji di Garut tanggal 2 hiji siap. Sugan teh darah duit tuh Tarogong. Da Garut pokoknya mah tenang we engke mangkat jam 10:30 jumaahan di jalan tapi cekurang teh jam 1 ai barang ditempo teh sabaraha jam kaditu om 7 jam cenah Pak di mana kitu Pamengpeuk aduh kadieu deui aing ieu sering Kang Dedi kadieu geus 5 kali si aing mah kadieu keur jadi bupati pernah ka Santolo. Benar tak? Ger aya kasus budak di pasantren di Bandung ngadon rareuneuh. Benar tak? Nu ku pencabulan guru ngaji kuring ka dieu. Benar tak? Ger aya acara komisi 4 sancang kuring ka dieu. Memeh baheula kuring mincak sancang nyeun lagu judulna sancang. Manta kuring datang ka dieu sancang rek ngagugat tatar Sunda. Oh. Asik. Capek teu? Kunaon teu capek? Naon capekna mobil alus. Bener teu? Dompet pinu. Bener teu? Eureun jalan di dahar mengeuna teu capek. Da sagala aya nu capek mah ibu. Nuan aing ti tadi nyanguh teu. Bener teu? Nyanguh teu? Bener teu? Kasorean balik ke nungguan aing ti tadi. Kembae ngomongna aing kembae. Kembae sabab Jawa Barat perlu bapak Ari bapak aing teh naon? Ari bapak aing teh pamingpin nu jadi bapak rahayatna. Lain nu datang 5 tahun sakali mere 20. Lain ukur masang sepanduk, lain ukur masang baligo, lain ukur aya di nu TikTok, rakyat kasusah eueuh nu nulungan, nu kitu mah lain pamingpin, artis. Ari Kang Dedi nulungan, oh. Ayeuna Kang Dedi ungapé keur nguruskeun naon? Nguruskeun naon? Mak pina mah geus maot. Nu kahiji
nu 7 nu 8 terpidana kunaon Kang Dedi nguruskeun nu salah kuring lainkeun nguruskeun nu salah tapi kuring ningali aya proses nu salah proses nu salah na kumaha teu kudu dijelaskeun da ungap we ditemongkeun di nu YouTube ditinggalikeun ieu nya eta teh lamun salah nya mun salah mah teu nanaon kumaha mun lain eta bener teu kumaha lamun lain eta da saur Pak Kapolri ge dina sambutan Wakapolri pan dijelaskeun ada bukti yang belum dipenuhi berdasarkan sains berdasarkan aspek-aspek ilmiah. Ai Kang Dedi naon? Rakyat aing eta teh sanajan aing jadi gubernur ge encan jadi gubernur rakyat aing karunya bising nya teu salah moalnya kudu dihukum saumur hirup minimal aya keneh tangga keadilan ngaranna PK kuring naga nyanak pengacara Pak Oto Hasibuan yuk urang dampingi PK teu kudu ngaluarkeun duit urang ongkosan keluargana urang jamin kahirupanana ieu rakyat keur susah gitu haring ge lamun dinu PK eta salah tumampi kana takdir tumampra kana kadar proses hukum formal geus dilakukeun pamimpin datang waktu rakyatna ceurik balilihan indung bapaan rakyatna yatim piatu leres teu kunaon ngomong kitu kumaha lamun keuna ka anak urang kumaha lamun keuna ka incu urang kunaha lamun kuna ka dulur urang di kitu-kitu tada teuing nyerina hadirna pamimpin datang waktu rakyatna tu nulis aya katunggaraan aya kasusah mantap ge urang perlu bapak gitu kayak Kang Dedi kumaha anya kieu we kieu kumaha urang tinggal naon sababna ieu rakyat kuring bapak nanya kunaon maneh teu datang dipariksa teu boga ongkos sabaraha ongkos di Cirebon ka Bandung 700 nyewa mobil rakyat urang mamun aya masalah tong borok mayar pengacara dipariksa ge teu boga ongkos ka Polres ninggalkeun pagawean di imah dununganana sieun dieureunkeun nyeun paping blokna dieureunkeun nyeun batana dieureunkeun kuli bangunana sedih rakyat urang mah eueuh pahatulalis da pamimpin datangna keur kampanye hungkul Aing Kang Dedi teh kieu teh pencitraan aing mah tiba heula aing nyalon wakil gubernur eleh terus cicing teu terus muter urusan nyeun kahadean kasasama tong dihubungkeun jeung jabatan sabab kahadean lain ukuran jabatan kahadean mah ukuran panggilan jiwa jeung rasa leres well itu ari ayeuna kumaha ya teh ieu teh peuting ge balik aing balik jam 2 ngonaon ondangan nu hajat wawu jeung nu hajatna henteu di mana di Bandung Barat tukang sayur di Cisarua nangap golek unggal nu nangap golek honang aing atuh panon aing kot belerong apeuting pokona lamun nangap golek panggil Pak Dedi lumayan sok naik ka nu panggung ambrok jeung si cepot engke ambrok jeung aki-aki balikna dibere duit jeung meuli domba gitu betul nah jadi mudah-mudahan urang teh jadi rakyatna teu yatim piat naon cenah teu yatim piat naon cenah teu yatim piat nu disebut yatim piatu teh eueuh bapa eueuh bapa eueuh indung teh eueuh nu ngurus eueuh nu ngajag rakyat Indonesia rakyat Jawa Barat kudu aya indungna jeung aya bapa ari urang dieu naon kasusahna mun gering mun gering kumaha lamun make rujukan komo BPJS kudu ka mana Hasan Sadikin benar di jalanna 8
di Bandung si arek HS di mana? Neangan imah di imah ditinggalkan eueuh nu ka laut. Alah ka laut. Ai ka laut teh berarti teu balik deui. Eueuh nu ngalalaut, eueuh nu melak pare. Gering. Manta kuring nyarita lamun jelema gering nu beunghar ge jadi miskin. Naon sababna? Gawena eureun. Geus gawena eureun nungguan di rumah sakit perlu duit jeung dahar. Naon deui? Perlu biaya jeung nu di rumah sakit. Naon deui? Perlu nu di imah ge di paraban eueuh beas jeung makel. Ai solusi na kumaha? Pak Hoer kuring geus boga gagasan. Di daerah nu jauh ti pusat kota kudu dibangun rumah sakit. Kudu aya rumah sakit. Ameh teu jauh teuing. Kumaha carana? Babari cek kuring teh Pemprov Jabar ngabangun ruang pelayanan jang urang dieu, dokter na urang dieu, dokter spesialis na urang dieu, engke beasiswa pamarentah lain ukur dipake ulin ka luar negeri, urang dieu seleksi jadi dokter spesialis sakolahkeun. Terus teh anak nu pinter anak mah amah di dia sakolahkeun kedokteran jantung, sakolahkeun kedokteran paru-paru, sakolahkeun kedokteran kebidanan, sakolahkeun ku nagara, engke balik deui ka dieu nyieun kontrak maneh kudu cicing sia dipameungpeuk, pameungpeukna make naon? Tutupan ceulisia pan pameungpeuk. Tong ngadenge naon? Tong ngadenge ajakan digawe di tempat sejen anu mahal, balik ke lemah cai baheula dibiayaan ratusan juta ku nagara, miliaran ku nagara. Ayeuna di dinya aing nyieun ruang pelayananna urang dia gering kudu di dieu dirawatna teu kudu jauh-jauh ka ditu. Ci arti babari teu duitna aya teu? Aya duitna teu? Aya loba di pamarentah. Nyamanya ka di mana? Tadi di Rana sebenarnya. Kadia. Iya maca. Oh maca kali maca. Aduh, aing mah seragam nangis lunas encan ya. Aduh. Tadi itu jalana. Tadi itu. Nangis lunasnya seragam mah. Hah? Oh hebat mentake. Duh maca. Kadang ulah disingsatkeun mah karuing kabita kan. Aduh, sip. Saha? Pak Dedi. Aduh apa? Di mana apal Pak Dedi? Kade mak, biar aku memelukmu. Karena sudah bertahun-tahun aku kehilangan kehangatan dalam hidup ini. Apakah Mak Acah punya suami? Mak gaduh caroge? Rana? Ngesabara lila ngarana. Hah? Lain. Ngeslila ngarana. Ngeslami ngarana. Sabara tahun? Salakina kamana? Mak? Aki Juhri ka mana? Kadi. Tok diceklan gitu. Nah, Aki Juhri ka mana? Saya. Ka mana? Saya. Ka mana? Ka laut? Oh mau. Tina bae. Heeh. Hah? Teteh. Mana? Teteh. Oh teteh ieu ka mana? Kawit euy, Mak. Jangan begitu dong sama aku, mau menyakiti perasaanku. Aku kan jadi tersinggung, teteh aku kemana, itulah masalahnya.
Ma boga budak. Teu boga salaki teu boga budak. Ai baheula nyieun jeung salaki. Geus tenang. Ma, ka dieu sok ngaji di mana? Ma, baca. Sok ngaji di mana? Di Kaum. Di mana deui? Kek. Ari Ma Aca apal kuring Pak Dedi di mana? Ari di imah beas sok mere beas saha? Di saha? Dikirim. Di saha? Di saha PKH menang. Beas bulanan menang. Kieu tong nyek lang itu dia mak. Iya. Ka dia. Ma cari ka tuh. Kali. Hampuraeun. Marek boga salaki moal. Arek boga salaki deui moal. Lamun kukuring dilamar daek teu. Ma Aca, aduh kasep teuing. Aing kan ngora teh ragu bising ditinggalkeun deui, aing kan ini gitu. Ma, lamun dilamar ku kuring daek. Ade. Ya, disaksian ku ketua MUI. Ya, cari ke lamun laras. Aduh. Nyaan ieu teh daek dilamar ku kuring. Mak, nyaan ieu teh narima. Nyaan narima nyaan. Alhamdulillah keprok atuh. Ya, Mak. Tanda pangjadina hayang emas sabaraha gram? 5 gramnya. Hitung. Peluk atuh aku. Peluk atuh aku. Arek nangkep moal 3 jutaan dia teh. Simpen heula artosna. Aduh mending ngadarek deh kayak warga. Duh. Sigana kakaranya ka duit 3 juta nya. Aya sakuna teh kadu dari simpen tinu BH. Aya alhamdulillah. Dasar cewek matre si geus menang duit kabur. Bu jangan begitu sama saya Bu.
Setelah modal aku keluar, maka engkau meninggalkan aku sendirian.